Kecap-kecap anu geus dipika apa sanggeus asup sastra Sunda. Let's go. Sebutkan hiji kecap nu ku hidup dipika apa sanggeus asup sastra Sunda. Sabihara bihari, Apa tuh artinya, Kang? mugia enggal damang deui. Wes, thank you ya. Siap. Sebutkan hiji kecap nu ku hidup dipika apa sanggeus asup sastra Sunda. Talangse. Naon tah artina, Kang? Naon sih panutup tah jiga nu kieu tapi teu nu awi. Oh, siap. Hatur nuhun, Kang. Sebatkeun hiji kecap nu ku hidup dipika apa sanggeus asup sastra Sunda. Reus, Naon artina teh? bangga. Oke, siap. Hatur, thank you. Sebutkeun hiji kecap nu ku hidup dipika apa sanggeus asup sastra Sunda. Naonnya? Naon? Buka atuh. Naon? Manya naon? Naon sakala? Reus sih. Ih, reus mah atos mah nya reus wae. Da reus atuh. Naon teh reus teh? Bangga. Atos. Tenun. Sip. Sebutkeun hiji kecap nu ku hidup dipika apa sanggeus asup sastra Sunda. Sabuk. Naon artina teh? Sabuk teh satuju atawa setuju. Oh. Thank you teh. Sebutkeun hiji kecap nu ku hidup dipika apa sanggeus asup sastra Sunda. Rancage. Naon teh artina? Rancage teh kreatif. Boga pangabisa. Oh, siap. Tenun ya teh. Tepang di konten salajeng nanya. Tipayun.